kabogoh encan? Encan lah leutik keneh. Ih, aing ge anu leutik geus boga kabogoh. Ih, kumaha anjing. Leutik keneh jeung SD keneh mana? Ih, aing mah leutik keneh ge geus boga kabogoh dua. Ih, kumaha anjing. Yes, aing menta ih aing capek. Bating bating meuli ka ditu. Eh, pelit amat yang jadi babaturan ge. Iya hirup dah kerbangnya teu boga duit ieu. Hah, nek ulin teu boga duit kieu aing kumaha nya. Eh. Kamana jomblo? Eh, gua yang ka hareup yo. Ya kan lebaran bukan itu. Eh, aing puguh can gajian ieu na mandor aing yo. Duh, kumaha meureun ieu aing. Lebaran aing teu boga duit yo. Duh, kumaha bae yo. Lebaran teu boga duit, goreng hirup deh. Ari sia tah geus aing indit ge. Ih, aing diledekan bae ku budak. Eh, si otak. Iya motor mogok deh. Ah, kayaknya berat ieu aing geus diledekan deh. Aing diledekan bae dah di pos karena si Anu. Aduh. Ay, ari si Arkan. Ih, ieu motor mogok bae di aing euy. Aing. Eta motorna didodorong. Wah, ini kanjang, ieu motor mah paeh bae di. Ih, gogor nyampekeun aing doang. Emang dia boga kitu kabogona jomblo. Memang daekeun bikana kana dia. Puguh beungeut dia mah hadong jubur seeng. Aing diledekan bae ku bocah leutik lah, aing berangkat bae lah nganjang lah, berangkat. Ongus ka ditu. Ulin bae lah kana cewek sudah diterima kitu lah. Sudah salah hiji bae eta sudah dibogoh dengan aing. Dah, dipilih ku aing lah. Berangkat. Doang nama itu imahna tuh nu parawan duaan teh tadi tah. Lah aing mending leumpang bae lah. Di dieu bae dia nya si Kukut yo. Cuman si ieu lah nu sahiji beunang ku aing. Leumpang bae lah. Nanjangna lah. Dan beunang sahiji lah. Karena abahna sudah aya abahna. Assalamualaikum. Salam. Eh, bah, cager. Cager. Tumben-tumbenan ya Arka ka dieu aya naon ya? Ubah nek ameng ka dieu. Oh, ameng. Kege, bapak ngagorokeun anak bapana. Oke, Pak, geura digerokeun lah si Nengna. Neng, ka dieu Neng, aya juragan Arka. Mungkin katinya, Pak. Eh, nya nah eta dah galeris amat. Duh. Mang anu ti mana? Nu kamu sebelah. Bade naha ka dieu? Nek ameng. Ameng. Eh, Neng, urang resep eta nek milih salah hiji bae. Resep kana kami, hayang kanu mana ye? Eh, ama resep kanu ieu. Oh, resep kana abi, kana ade abi. Oh, nuhun ge ari kitu mah abi daek di kabogoh Arka. Alhamdulillah. Uhuy, aing diterima. Asik, alhamdulillah aing diterima. Alhamdulillah kuari mah dak aing boga kabogoh. Ngeunaheun kuari mah. Jak poing sore-sore gadis desa udah tak. Yuk, ayo, yuk. Arek ka mana, Neng? Bade ka payun. Mual belok. Mana, Aa? Belok ke kami lah. Kabogoh dia anu ngagodaan. Eh, sakit nu ngagodaanna. Itu tuh pamuda di ditu, ayo tuturkeun aing bae. Ayo, tangkeun aing. Ayo. Tuh, ja kitu keur kabeneran keur main bola. Woi, dia tah. Ih, dia mana goreng kabogoh aing nya. Woi, kumaha aing ku orang bikang gede dari lewat ka sawat ku kami digodaan lah oleh pucuk. Ih, macam-macam dia nak kabogoh aing. Ari dia nu dirasa, orang bikang ge lewat kareupeun kami ku kami di dalaga. Ih, dia kabogoh aing eta. Si Isa kusa itu di si orang pucuk nyekek si Islah. Oi, oi, oi. Untung aman teu beunang ku budak.